Lamun ngadangu telu jampang Taku kuring dijelaskeun dina ieu tembang. Dangukeun regepkeun kuring rek nyarita. Tong saukur ngadenge. Guys, dek ayeuna keur aya di Ciletuh. Dek keur ulin ayeuna jeung babaturan Ragem, guys. Jeung babaturan Ragem. Ios telu jampang, iya telu kudu wau, lain nyarita hampang. Gede hartina, warisan orang Sunda. Lamun teu apa ulah saukur babasa. Telu tetekon luluhur, nu jadi pangukur. Tong hirup tak kabur. Telu tetekon luluhur, nu jadi pangukur. Tong hirup tak kabur. Tekun di leluhur urang, tekun kekahuripan. Duh aya caritana, tong percaya kana beja. Dele jenok telu jampang, ilmu hade keur kahuripan urang-urang. Dele jenok telu jampang, janten panyaang lengka amet teu saliwang. Atur ke produkna telu jampang tos kasohor. Ilmuna dipikasieun kade nyieun cilaka. Lensa ukur carita bisa nyieun sangsara. Tah ieu jampang jalmina sopan jeung gagah. Daerahna loba tempat wisata alamna endah. Hayu baraya lestarikeun ieu warisan. Kudu apal moal gagal ieu TJHD pisan. Jampang dikenal lantaran endah alamna. Seueur oge wisata curug jeung sajabana. Babarengan urang jaga alam jeung budaya. Bukti hasilna jadi tempat wisata. Hayu mangkang yurawat ieu alam, supaya anak incu hirupna jadi tentram. Entong jadi balaga ku hiji kata telu. Urang kudu bangga boga geopark Ciletuh. Tekun di leluhur urang, tekun kekahuripan. Duh aya caritana, tong percaya kana beja. Dele jenok telu jampang, ilmu hade keur kahuripan urang-urang. Dele jenok telu jampang, janten panyaang lengka amet teu saliwang. Cek saha lembur kuring teh negara beling. Atuh cek saha nyolek saeutik bisa langsung kering. Cek kuring ge ieu mah taneuh legenda. Tetekon lengkah keur urang sarerea. Pek geura diriksa eta peribasa. Tetekon kahirupan di tatar Sunda. Lamun boga basa pasti dibere harga. Lamun loba gaya moal